pagawean. Nah, jalan dibalik nikmat, setelah melalui kenikmatan sehingga muncul hasilnya lahir seorang pemuda, ya, dikasih nama Muhammad Al-Fariji. Itu daripada buah kenikmatan nu dipasihkan ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Sanggeusna nikmat tadi dibere ayeuna buah kenikmatan seorang putra. Ulah kajong-jonan dipasihan putra ieu teh, ya. Ulah asa cukup cenah uing mah ayeuna geus kabere anak supaya ngabahagiakeun anak, tanpa kontrol kita membahagiakan anak. Nu terjadi di mangsa kiwari salah kontrol ngabahagiakeun katurunan, termasuk kumaha dina pola pendidikan teu pati dipalire, dina akhlak teu pati dipalire. Cukup cenah budak bahagia, ayeuna mah budak mah geus dibere HP mah anteng, dibere ulina bari ngagandong duit, ngagandong tas nu aya duitna pasti anteng. Nah, itu kade urang sahaja mana nu teu hayang ngabahagiakeun kana jadi putra gitu nya. Di mana kerentes hayang jajan beureun urang song hayang ngajajanan, kumaha hayang mah hayang nyumpona, tapi urang kudu waspada. Di zaman kiwari kudu bener-bener waspada. Sebab apa? Itu manglupakeun amanat Allah Subhanahu wa ta'ala. Rumana lamun ditilik tina asal mulana kullu mauludin yuladu alal fitrah ay fitratil Islam. Saben-saben manusia anu dilahirkan ke alam dunia nyaeta posisina fitrah. Fitrah teh suci tanpa beban dosa perdosa. Nah, bagaikan kertas putih yang belum ada tulisannya. Kemudian anak tersebut bisa dia menjadi orang hebat, nah, bisa jadi budak cakwetang cerdas berakhlak mulia, ataupun jadi badung sekalipun, naudzubillah min dzalik. Itu karena siapa? Ya karena pengelolaan daripada orang tuanya. Jadi fitrah manusia mah sadayana ogenan sae. Itu kita sudah yakin, gitu ya. Yakin di alam ruh geus dijanji ku Allah Subhanahu wa ta'ala bahwa ayeuna bakal diliarkeun, bakal dieusikkeun di muka bumi ieu alatan jadi khalifah, jadi pemimpin di muka bumi ieu. Teu mungkin bahana abal-abal. Jadi bahana jelas hebat, anak urang teh bahana hebat. Lamun jadina teu hebat ya salah urang. Hayu nu kudu termasukna kudu dipikirkeun ku urang. Termasuk dina perjalanan pendidikan kumaha pengelolaan. Nah, ternyata geus jadi bahasa bukan sekedar doa. Ya. Rumah tangga hayang rumah tangga anu sakinah mawadah warohmah, katurunan anak anu soleh solihah. Bahasana gampang diucapkeun, da sering ka kuping, jadi gampang diucapkeun. Tapi lamun diterjemahkeun, rumah tangga anu sakinah mawadah warohmah itu tenang, siring asa siring asu siring karunyaan, jeung dipikawelas di karunyaan ku Allah Subhanahu wa ta'ala, nyaeta kudu dieusian kalawan lalakon anu soleh, lalakon anu dipikarido ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakitu uga ketika hanya dipasihan saparantosna rumah tangga sakinah mawadah warohmah diparingan anak nu soleh solihah, termasuk kalian anak anu soleh solihah ieu nu kudu disadiakeun. Abi teu rencana ieu dongeng kieu tadi cenah cek MC cenah kumaha cara produksi anak anu soleh solihah wallahu a'lam. Ya mungkin aya skema resep unggul, namun di antarana putra urang kudu diweruhkeun, dikenalkeun ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu kahiji.
ditalkin dituntun kalawan kalimah thayyibah, diweruhkeun dikenalkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Sebab tos melalui penelitian hiji waktu aya jalmi nu hayang terang bahasa manusia, saking spekulasina di mana budak lahir ternyata teu diajakan dongeng, teu diajakan nyarita, cukup di pasihan dahar wayah ngompol itu ini di salinan nyarita teu di pasihan. Hayangan terang bahasa manusia teh siga naon. Ieu lamun teh sarah ilmuwan di Belanda. Ternyata barangkali sampai wajar tiasa nyarios, tiasa nyarios. Lamun cerik mas sarua berarti bahasa anu sarua mah teu orang Cina, teu orang Inggris, teu orang Prancis, teu orang Jawa, teu orang Sunda, bahasa cerik mas sarua bae. Nah. Tapi ari bahasa lesan, berbahasa suku bangsa, berbahasa bahasa itu mah melalui tarbiyah, melalui pelajaran. Jadi intinya kudu diajarkan. Nah, begitupun kenalnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sanajan jati dirina tadi yulatu alal fitrah, dilahirkan dalam posisi fitrah, fitratul Islam tegasna percaya iman ke Allah Subhanahu wa taala, maka kekeh secara syar'i, secara syariat anak kudu di talbiyah, kudu dituntun. Artinya kudu dituntun, kudu ditarbiyah, diberi pelajaran, sangkan waruh, sangkan kembali minallah, dari Allah kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi munculnya Yahudi, Nasrani, bajingan sekalipun itu bukan salah siapa-siapa, pada pokoknya salah orang tuanya. Ini yang nanti akan jadi tanggungan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana season melalui season walimah gusar teh aya nu nerjemahkeun cenah ngagugu saran gitunya, ngagugu saran, gusaran, ngagugu saran, disarankeun, dipapatahan gitunya, ditalkin, dipapatahan, ngucapkeun kalimah thayyibah, dipapatahan ngucapkeun kalimah syahadat. Bukti jaeta bukti lebetna kana agami Islam. Nah, hari di urang mah termasuk jadi kebiasaan kami zaman nenek moyang. Sebagian besar masyarakat nggunakeun nu disebut gusaran, ngislamkeun bahasana. Sanajan pada hakikatna manusia mah kabeh Islam. Naon bisa nyaritakeun kitu? Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Tapi bahasa kullu mauludin yuladu alal fitrah tersebut, lah fitrahnya ini ada lanjutannya bagaimana? Adapun kejadian manusia akan jadi bagaimana itu tergantung bagaimana dia orang tuanya mendidiknya. Jadi ini salah satu season untuk mendidik anak keturunan kita nu bade dilaksanakeun bangsa ternyata bade dituntun di beat ngaos kalimah syahadat. Artinya dilebetkeun karena golongan agami Islam itu. Ayeuna apa cukup cenah dilebetkeun karena golongan unggul gitunya. Kemudian henteu patuh abus karena warga babakan, tapi teu patuh karena aturan di lingkungan babakan kacita henteu. Teu aksi. Dihapuskan karena golongan Islam, ditalkin, dituntun maca syahadat. Dihapuskan karena golongan Islam ku maca syahadat geus hapus. Jadi jalma Islam. Tapi sampurna tante lamun teu ngamalkeun. Mana dina kaidah usul fiqh disebutkeun. Nah. Laisal iman bitamani walakin ma uqira bil qalbi wa talaffuz bil lisan wa fa'alu bil arkan. Lain nu disebut iman, lain nu disebut percaya. Kalawan cukup diangan-angan, cukup ngarasa boga,
tapi kudu dipigawe. Talafut bil lisan diucapkeun kalawan pangucap, disaksikan ku bararea ngucapkeun syahadat, sehingga di urang geus jadi kebiasaan. Urang kali diajar bicara dituntun syahadat, kurang malemna disaksikan ku tatangga teparo, alhamdulillah bari disawer ongko gitu kan. Nah gitu geus ngajak ka rumah tangga bisi syahadat na konslet sampai meh dilafalan dituntun deui maca syahadat. Nah gitu. Tah session yang untuk mengingatkan sebagai kita makhluk harus ada hubungan dengan roh. Sebagai makhluk harus ada hablum minallah, hubungan ke zat anu nyiptakeun urang sadaya Allah Subhanahu wa taala melalui syahadat. Tadi apa syahadat cukup hanya diucapkan. Nah, mau kirobil qalbi wa talafut bil lisan. Nah, alhamdulillah ya dina minggu-minggu ieu bulan-bulan ieu setelah urutan saya alhamdulillah dina setiap majelis tadi teh keur ngabahas ieu bab ieu. Mungkin termasuk dianyarkeun ataupun keur ngaderes gitu nya. Jadi jejutan iman sebagai dasar, Islam sebagai realita ataupun lanjutan daripada iman, yaitu itu tadi. Yang namanya iman percaya itu hati kita merasa percaya, yakin adanya Allah Subhanahu wa taala sebagai zat pencipta. Yang mulkhalafah lil awadis, tidak sama dengan makhluknya. Jangan sekali-kali kita membayangkan besarnya Allah sebesar apa, tangannya Allah bagaimana. Karena apa? Allah mempunyai sifat mukhalafah lil hawadis, berbeda dengan makhluknya. Jadi tangannya Allah tidak sama dengan tangan kita. Kalau sama ya bukan Allah, gitu ya. Nah, itu kaidah usul fikih kadinya. Talafut bil lisan, sageusna hate percaya, ditanamkan kepercayaan, yakin boga jati diri percaya ke Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Yuladu alal fitrah, ay fitrah lil Islam. Masing teh dikitukeun ge hate jelema teh Islam. Gitu. Geus dikhotam, geus dicap ku Allah Subhanahu wa taala. Yuladu alal fitrah, hate geus dicap Islam. Kemudian kenapa harus dituntun, harus ditalkin, harus dikudu di papatahan, disuruh ke majelis taklim, di papatahan ngaji, di papatahan syahadat. Nah, talafut bil lisan, lain sekedar cukup percaya ngungkul, butuh diproklamasikan, butuh dibuktikan. Yen maneh ngaku wong Islam coba baca syahadat, gitu kan. Nah, diucapkan syahadat, talafut bilisan. Apa cukup sampai di situ? Oh tidak. Ternyata kita tidak cukup mengaku bahwa kita sebagai seorang petani sawahnya luas, kebunnya luas, tanpa dikelola niscaya tidak ada hasilnya. Begitupun Islam. Islam itu hebat. Allah wala yu'la alaih, maha hebat. Tidak mungkin ada yang melebihi kehebatan Islam. Berarti jamal menuju Islam itu hebat. Ketika bagaimana? Fa'alun bil arkan. Kehebatan tadi kudu dipigawe. Itu. Disebutkan ketika orang ngundang kiai di palihan Majenang. Agama Islam itu agama yang aslama yuslimu islaman. Selamat dan menyelamatkan. Yang bagaimana? Ya yang diamalkan. Sawah yang bagaimana? Yang mendatangkan hasil. Ya sawah anu di rumah, sawah anu diurus, pakaian anu digawean. Ketika pakaian tadi digawean, niscaya mal kunjung ngadatangkeun hasil. Begitupun Islam. Kehebatan Islam tidak akan muncul kalau tidak diperbuat. Jadi kudu dipigawe. Nah, fa'alun bil af'al, digawean. Kemuliaan Islam itu digawean, termasuk syariat Islam digawean. Itu. Lah dina syariat Islam apa muncul? Syariat yang kedua yaitu jidat rolat hiji syahadat dua sholat. Sholat diklaim
as-sholatu imaduddin, salat merupakan tiang agama. Orang bicara masalah tihang, sehebat apapun bangunan lamun teu aya tihangan berarti tenang tung depak. Itu bagaikan kenteng masih ditumpuk kene, keramik masih ditumpuk kene, bata masih ditumpuk kene, encan dirakitkeun ku tukangna berarti can hade pake ngiuhan. Itu pun Islam. Komplitna Islam geus diucapkeun syahadat lamun can direka, can dipigawe, berarti can bisa digunakan. Lah hal ieu hayu kalau barokahna dina wengi ayeuna urang kumpul ngariung ulah gampang ngucapkeun lah ngaran-ngaran salat si pagawe ya gitu ya, ada di pigawe ada di henteu jadi mentak naon di atas salat gitu ya. Nah iya bahasa iya nu biasa terngiang dalam kehidupan mudah diucapkan. Disambut aja Jumatan yuk lah titip pehelaanan gitu ya, titip kaundangan gitu ya, sholat malain kaundangan. Siapa pelaku dialah yang menghasilkan.